A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi begitu diutus menjadi Rasul Allah umur 40 tahun, diberelah mukjizat ku Gusti Allah bentukna Al-Qur'anul. Dakwahlah Kangjeng Nabi lalaunan door to door, lalaunan ti imah ka imah, lalaunan mun kapanggih kapanggih jeung jelema ngajak Kangjeng. Itulah dakwah Kangjeng diawali ku lalaunan heula. Kebelah dieuna cek Gusti Allah fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilin. Muhammad, sampaikan apapun yang terjadi. Marah tinggal marah, kehel tinggal kehel, bendu tinggal bendu, sampaikan. Kangjeng Nabi langsung nyampaikan dakwahna, tabligur risalah, nauhidkeun ka Gusti Allah, nganyatakeun bahwa dirina diangkat sebagai rasul. Teu pamrih Kangjeng Nabi beurang jeung peuting terus dakwah Kangjeng Nabi. Beresiko tinggi di Mekah teh lantaran budayawan-budayawan lu luar biasa di Mekah. Karakter urang Mekah teh garalak jeung garanas. Palalinter bahasana. Kakayaanana luar biasa, bangsawan-bangsawan anu kudu dihadapi ku Kangjeng Nabi dengan modal mukjizat bentukna Al-Qur'anul. Ngajakan terus Kangjeng Nabi. Mulai anu narurut ka Kangjeng Nabi, nu ngadengekeun ka Kangjeng Nabi teh ti kalangan handap, ti kalangan bawah, ti kalangan petani kecil, ti kalangan tukang angon, ti kalangan kaki lima, ti kalangan jelema nu teu boga pagawean. Ilah nu mulai narima kana ajaran Kangjeng Nabi, kana dakwah Kangjeng Nabi. Tah, eta teh justru jadi pelecehan ku orang-orang bangsawan, orang-orang hartawan, ku orang-orang bangsa intelektual na tinggi. Nah, ieu teh jadi cemoohan. Ah, Muhammad, pangikut sia teh jelema nu marariskin, nu nuturkeun ka anjeun teh jelema nu hina. Lamun nya ge sia utusan Allah, pasti jelema langsung anu horerebat sarugi bangsa nu jelema berpikir tinggi nu nuturkeun ka anjeun. Ternyata nu milu teh jelema kalangan bawah. Ulah loba omong sia mah. Mulai teh kos kitu Kangjeng Nabi teh. Ya Allah, ya. Iya terus bae. Udah ngees Kangjeng Nabi dakwah deui. Saudara-saudara sekalian, jangan salah supermi. Aduh, dakwah teh kos kitulah. Lantaran Kangjeng Nabi terus bae dakwah, garieungeun pan jelema bangsawan teh, garieungeun pan jelema hartawan teh, garieungeun pan jelema-jelema nu boga pangkat. Aya eta Muhammad teu eureun-eureun ngajakan bae, emang nyana boga naon sih? Tanyakeun. Coba tanyakeun ka ditu. Eueuh nu dek nanya, gabeh ge. Jaya hate leutikna mah sieun. Sieun kabeh ge. Jol aya moy paman Abu Jahal. Cek Abu Jahal sia ka dieu. Eta lo aing Muhammad ngajakan bae ngimankeun ka pangeran teu kadeuleu pangeran ge. Majar teh nu nyieun langit jeung nyieun bumi, coba bejakeun nyana kekuatan nyana boga naon eta ti Gusti Allah, ti pangeran. Sok haju ngaku-ngaku jadi rasul, tanyakeun, bejakeun kita ku aing gitu. Atuh aya mandat tim bapak mah daek atuh. Iya Abu Jahal muara jasa. Nu diutus supaya nanya ku Abu Jahal hiji Nadar bin Harith, dua Abdullah bin Abi Umayyah, tilu Naufal bin Khuwailid. Coba nanya ka ditu cek Abu Jahal, aing di dieu nungguan moal ka mamana aing bari ngopi. Tanya ka ditu, "Mad, aya naon?" Cek anjeun. Emang anjeun ngaran Abu Jahal eta ngutus kami, maksudna cenah sia ulah sok sacablakna sungut aing ngajak teh ah. Sia teh sungut kok masa kikieu bae cek. Lain kitu. Ieu ngajakan bertauhid ka Allah, ngajakan iman ka Allah, ngajakan iman ka anjeun bahwa anjeun teh utusan Allah, boga kakuatan naon sih? Bejakeun ka emang kula boga Al-Qur'an gitu. Nu Al-Qur'an eta ciptaan Allah. Al-Qur'an eta adalah kalamullah. Anu nganyatakeun di jero Al-Qur'an adalah Allah teh khalaqas samawati wal ard. Nu kamari geus dijelaskeun di mimitina bahwa Gusti Allah teh anu ngadamel langit ngadamel bumi katut eusina, bejakeun ka emang ka ditu. Bejakeun bahwa Allah teh allazi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur tsumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa allazi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu tsumma antum tamtarun wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Bejakeun eta sia bahasa kitu menang di mana sih? Aing kakarek ngadenge cerita bahasa kos kitu tah. Jadi penggede-penggede urang asana eueuh teh bahasa kos kitu teh ti budayawan-budayawan urang mah eueuh eta. Eh sareng sih mah nangti Allah. Lah sosok bibisaan ciptaan sia meureun man. Pan aing mah cek Kangjeng Nabi kula mah maca tilok nulis tilok bisa kos kitu langsung ti Allah nu turun malaikat Jibril eta teh ti Allah bejakeun tadi tu. Ieu teh Al-Qur'an ieu mukjizat ti Gusti Allah ulah sambarangan. Eh guys, desa kitu doang aing mah nanya kalian. Kayak laporan heula ka Mbah aing. Laporan kumaha cek Abu Jahal. Nador. Waduh. Ulah waduh waduh sia. Sok ngeluh kitu. Bahasana ngeunaheun. Indah jasa. Eueuh tiba heula ge ja anu kos kitu teh eueuh. Kadengena asana ngeunaheun kana ceto sia mah kakarak diutus sakitu bae haju milu ka ditu sia. Dipecat sia ku aing. Kakarak ku aing diutus sakitu. Coba cak Abu Jahal coba aing ngadengkeun kos kumaha sih coba. Ye nu kadenge ku kula mah kieu. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala dhulumati wan nur tsumma alladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Walladzi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala wa ajalum musamman 'indahu tsumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Abu Jahal nundutan. Cak lador, hi bapa moyang urang nundutan. Ngorejak teh. Terus ka mana terus? Emang geus anggeus, geus jeung ngeunaheun cak Abu Jahal teh. Tapi sia diulah ararima heulana. Cek heula tuh. Tapi bener oge cek Abu Jahal ditilik-tilik we eta bahasa sahanya. Atuh puguh bahasa pangeran teh cek Haris teh. Ai ku urang didengikeun mah memang bener ieu tapi ulah gandeng-gandengnya. Ulah nembus ya, ulah nembus. Hate aingnya sebenarnya ieu cek eta teh lain deui teh ngadenge bahasa-bahasa kos kitu teh eta mah lain bahasa manusia. Atuh. Cak Nopal teh urang iman bae. Ye sia. Ba iman segala anu dikamanakeun beungeut aing. Pan aing teh kokolot, kokolot lembur. Nya kudu milu ka budak kamari. Sok sambarangan. Geus. Dengekeun baheulana. Kangjeng Nabi mah tuh dakwah deui bae. Dulur-dulur kabehan sing hade ulah salah mangeranan. Ulah ka Uzza, ulah ka Lata, ulah ka Manat. Sanajan eta pangeran-pangeran anu disembah ku karuhun urang ku nenek moyang urang salah. Pangeran ma allazi khalaqas samawati wal ard, anu ngadamel langit 7 lapis, bumi 7 lapis, wa ja'ala zulumati wan nur, summa allazi, terus dibejakeun ku Kangjeng Nabi mulai jelema kalangan menengah arah rasul. Terus teu eureun-eureun Kangjeng Nabi teh dakwah dakwah dakwah. Beuki puyeng we Abu Jahal. Geriung aing mah ngadengena ge. Geus. Coba nador. Coba. Kitu Abdullah bin Abi Umayyah. Nobel ka dieu. Coba bejakeun eta ka Muhammad gitu. Lamun nya bahwa anjeunna eta si Muhammad eta diutus jadi rasul, kemudian nyana dibere mukjizat Al-Qur'an, bejakeun kitu ka nyana kahayang mah ditongton kitu turunna, ditonton. Lamun endek turun deui ayat bejaan urang kabehan, urang neuleuh, bahkan bahkan diiring ku malaikat ulah loban-loban opatan, bejakeun kitu kamu, bejakeun lan nu'mina laka hatta ta'tiyana bi kitabin min indillahi ta'ala wa ma'ahu arba'atun minal malaikati yashhaduna annahu min indillahi ta'ala wa annaka rasuluh. Kami kabehan gitu ahli-ahli Mekah, bangsawan-bangsawan Mekah, manusia-manusia intelek, cak urang Cisoka mah intelek, salah ngomong. Nah, moal iman gitu ke anjeun Muhammad, bedakeun sehingga anjeun teh didatangan ku kita bener-bener min inilah ti Gusti Allah kadeuleu ku urang kabehan, wa ma huwa arbatun minal malaikati, diiring ku opat malaikat yasyhaduna anu nyana nganyatakeun bahwa annahu min indillah, ye kitu ieu kitab teh ti Gusti Allah, nyana nyaksian ngomong kadenge ku urang, wa annaka rasuluh, yen anjeun teh rasul Allah. Tah lamun bisa kitu kakarak aing iman gitu. Eta pan pamenta pohara jasa eta. Kahiji. Nomor kadua bejakeun ka Muhammad bahwa coba sekali-sekali utusan teh ulah manusia, bejakeun ka Allah gitu, mantak naon ngutus rasul teh malaikat. Eh jelema dari jelema deui mah aing mah kos kitu keneh, komo kos Muhammad ba jelema leutik. Coba kitu minta malaikat bae nu jadi rasul, atau malaikat turun nganyatakeun bahwa nyana jadi rasul. Kitu bae sih, mantak naon ulah hese-hese. Ulah sok haju nyinggung-nyinggung ka urang kabehan. Segala manat uzza pan eta mah pangeran. Buh dijieunna ge pan tina emas, tina batu. Engke mun pangeran maraheun kumaha? Ya kan Muhammad ulah sok sambarangan ngomong. Hiji, coba kitab turunkeun, iringkeun ku malaikat, bejakeun bahwa ieu Quran teh abdi Allah jeung anjeunna bahwa anjeunna Rasul Allah. Kahiji. Mereka duana bejakeun gitu. Anu bagus mah mantak naon gitu turun be malaikat nyaritakeun bahwa nyana diutus ku Gusti Allah atawa nyana nganyatakeun bahwa anjeun sebagai utusan Allah. Cung kitu. Bejak. Turunlah ayat ieu. Sasakalana kos kitu. Asbab nuzul. Barang mantas dipentak ku penggede-penggede Mekah, malaikat Jibril turun ka Kangjeng Nabi mawa ayat. Walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladzina kafaru in hadza illa sihrum mubin. Walau nazzalna lamun kami nu agung cek Gusti Allah nurunkeun alaika ka anjeun Muhammad kitaban ay maktuban tegas mah buku anu aya tulisanana bentuk Al-Qur'an pikir tosin dina kertas anu lembut anu ipis sakumaha pamenta ahli-ahli Mekah. Kemudian kunyana dicara rekel diusap-usap andai kata kahayang nyana dilaksanakeun turun ti langit aya kadele dicekel ku manehanana ku leungeunna eta teh tetep bae moal iman kajen kukumaha ge laqala niscaya jelema-jelema anu kalalapir mah ngomongna ge moal iman ieu ka anjeun pasti ngomong teh in hadza illa sihrum mubin. Nyana sakitu deuleu ti luhur langit turun ka handap ditampa dicekel dibuka ku jana dengan kertas anu ipis anu indah dengan bahasa anu indah tetep bae nyana ngomongna teu aya deui ieu mah kitab kecuali sihir Muhammad ieu mah. Kos kitu bae jelema teh iman mah boro-boro keur salah keur bener na ge jelema teu resep atuh kitu bae. Ulah oyag Muhammad, ulah goyang Muhammad, ulah gimbir Muhammad, sanajan nyana timbul penghinaan-penghinaan tetep anjeun teruskeun dakwah pamenta tinggal pamenta ulah dikukumahakeun sebab andai kata dibuktikan kahayang nyana Quran turun di langit diiring ku malaikat dicekel ku nyana dibuka ku nyana niscaya nyana moal iman ka anjeun lantaran hatena geus ditutup ku Gusti Allah pasti ngomongna in hadza illa sihrum. Kahiji nomor kaduana pamenta Abu Jahal jeung berikut para penggede-penggede Mekah teh hayang diturunkeun malaikat. Coba atuh sekali-sekali utusan teh malaikat atawa diutus malaikat jangan nyatakeun bahwa Muhammad teh sebagai rasul Allah. Coba turun deui malaikat Jibril mawa ayat. Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiyal amru thumma la yunzarun. Allah alam bimuradi wa qalu cik ahli Mekah laula ay hala laula di dieu teh ngaranna laula tahdid lantaran laula teh cek ahli nahuma aya dua aya laula imtinaiyah laula aya laula tahdidiyah. Lamun laula asubna ka jumlah ismiyah eta laula teh laula imtinaiyah, lamun laula asubna ka jumlah fi'liyah asubna ka jumlah fi'liyah mah disebutna laula tahdidiyah. Istinal alfiyah dijelaskeun wa bihimat tahdid mizuhala ala ala wa aulian hal fi'la. Nu mantak di dieu ge asupna kana fi'il berarti tahdid ieu teh maksudna mah ngagegereh menta ahli Mekah teh hayang teuing atuh diturunkeun ka Muhammad teh malaikat yusadiquhu nu ngabenerkeun malaikat ka Muhammad. Coba bejakeun ka Muhammad malaikat teh turun atuh haju ngomong ka urang saya malaikat diutus oleh Allah untuk menyatakan bahwa manusia yang bernama Muhammad itu adalah utusan Allah. Haju leng kaluhur deui urang ge iman ai kos kitu mah. Atuh padi mah teu puguh teu karu sapira anak si Abdullah, sapira anak si Aminah budak kamari yatim ngaku rasul aju eueuh nu ngabejaan malaikat bahwa nyana rasul deuk kumaha percayana urang atuh. Penghinaan anu luar biasa ka Kangjeng. Nu matak lamun kuari dihina tah ku jawara-jawara sacablakna ngahina. Ahli Allah memual gimbir saetik-etik acan. Teu kudu dilawan ku peureut, teu kudu diciduhan ku kiai, Allah nu bakal ngutuk ka eta jelema. Tungguan tinggal sababaraha waktu bae. Poe, bulan, tahun, beukeun mun teu ringsak hujan. Ji itulah sangat. Tiba heula ge tiok ngalawan wali-wali Allah mah nyanana nu raringsak. Ngeringsek pokona mah. Tilok dilawan, antepkeun bae. Emang kunaon kitu kiai? Henteu kuat. Nya nama loba senjatana. Dilawan cicing bae ngadoa ulah. Cuan kiai teu meunang ngadoa lantaran ngadoa batal. Batal ka kiaianana. Kakarak diciduhan, kakarak diomong, kakarak dihina nyana geus ngadoa Gusti perih-perih teuing. Ah, cak Allah can sakumaha sia masa kitu ngatuh. Diciduhan ge ti imahna teu datang-datang acan ka pipi sia. Diomongkeun ge sia teu ngadenge sia mangan bedah kabar doang ti batur. Tapi sia geus ngadoa, batal jadi wali aing. Ulah. Geus bae aya nu ngabejaan ka urang bahwa si anu ngomong-ngomongkeun kitu ka kiai teh anu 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 seuri bae urang. Oh, kitu nya. Geus bae. Ih, sungut-sungut nyana digerakkeun atuh digerakkeun ku Allah, urang nang Allah atuh kumaha nyana bae geus antepkeun. Lulus cek Allah, sia lulus ya, sia lulus ya. Lulus mal kebel ge diusir sia ya. Lulus. Iya tuh mantap mah ka Allah. Ka Allah bae ulah muntayang ka jelema kakarak mantap. Encan dikukumahakeun diciduhan ge di imahna. Cih aing mah neuleuh kiai eta. Geul jasa greget jasa gila aing mah. Jauh imahna nyiduhan ka kiai teu datang-datang acan antepkeun. Aju nyana ngomong. Segala anu antepkeun, antepkeun aya Allah ieu aya Allah. Mun tayang mah ka Allah ngan ulah ka ngadoa can nanaon. Encan nanaon mun ngadoa batal. Sedangkan lamun ngadoa mah diijabah atuh wali mah pan. Cak kieu bae Gusti, coba bae teh mah dibere stroke saeutik bae. Stroke. Ulah, ulah antepkeun bae mah lamun ngadoana. Gusti eta jelema nu ngahina ka abdi, ai abdi mah dihina teu masalah tapi agama syariat dihina ku manehanana abdi teh pan dibere ilmu ku Gusti titah ngembangkeun syariat, ai abdi mah mangga teh teuing sapira abdi tapi agama Gusti nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Atuh abdi mah sakieu bae mudah-mudahan bae eta nu jadi musuh teh ku Gusti dibalikeun sing jadi pelopor tah eta kakarak kiai. Ieu mah lain budak. Di masih tukang teluh di mana sih? Non aing hayang neluh si eta tah. Greget jasa aing mah. Jadi tokon tungtung nama kiai neluh pan eta. Aya nu nganasehatan mah kiai si neluh. Ye, teu kiai ge jelema. Emang kiai embe. Wah. Kita akur kiai eta. Kiai teh akur ieu itu sarua teh kos kitu. Ulah kitu deuleukeun Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi dicaci dimaki sugan ngalawan teh. Diciduhan sugan ngalawan atuh henteu, keur sujud ditendenan kokotor onta sugan Kangjeng Nabi atuh henteu. Cek Kangjeng Nabi ge sapira awak atuh engke ge jadi kubur ieu. Asal wa ka ngahina ka agama bae ke lamun ngahina ka agama kakarak ieu mah instruksi ti Gusti Allah. Satungtung can ka agama mah mangga teh teuing. Awak mah sapira awak. Tuh, urang teu katurutan teh Kangjeng Nabi. Masya Allah. Iya iya laula unzila alaih. Ay halla kahayang mah budak turun malaikat yusaddiquhu ngabenerkeun ka Muhammad bahwa Muhammad teh rasul. Tah kahayang mah aing mah kos kitu. Kunaon nyana ngaku-ngaku jadi rasul tapi teu pernah aya malaikat nu nganyatakeun bahwa Muhammad teh rasul Allah. Belu aing mah. Bahasa belu teh mana tah belu. Tek cek Gusti Allah ye Muhammad walau anzalna malakan lamun teh mah kaula nurunkeun malaikat ka maktarahu sakumaha kahayang maranehanana nganyatakeun malaikat teh bahwa anjeun teh rasul kaula tetep bae datang tinggal datang malaikat di mana bae malam yu'minu nyana moal iman ja emang keheul jeung geuleuh ka anjeun teh. Malaikat diturunkan sakumaha pamenta manehanana haju malaikat nganyatakeun bahwa anjeun teh sebagai utusan Allah, utusan kaula tetep nya nama moal iman bae ahli Mekah mah. Lantaran nu ngajadikeun teu iman teh tilu perkara cek Gusti Allah ka ahli-ahli Mekah teh ka para punggawa-punggawa Abu Jahal termasuk Abu Jahal napis. Hiji dunia anu mah jadi ngajadikeun takabur ka dirina. Nomor kedua kapangkatan, nomor katiluna ieu kemuliaan. Tilu nu ngahalangan ka manehanana teh. Maknya aing sugih, maknya aing beunghar kudu iman ka Muhammad. Sedangkan Muhammad mapan mawa syariat engke ieu teu meunang itu teu meunang, sedangkan dunia mapan kudu nikmati kalazatan jeung kangeunahanana. Engke lamun aing iman ka Muhammad meureun mabok teu meunang meureun, zinah teu meunang meureun, judi teu meunang. Ta aing teh beusi dilarang kos kitu, sedengkeun dunia teh kapan luar biasa nikmatna cak jelema lain ahli Allah. Hiji. Nomor kedua nu ngahalangan iman ka Kangjeng Nabi teh adalah kapangkatan. Nya pan aing mah gubernur, pang aing mah bupati, pan aing mah camat, pang aing mah lurah, pan aing mah RT. Ini RT baheula lain nu kuari lain, ini mah keur carita di Mekah. Pan aing mah RT, pan aing mah RW, pan aing mah RK, jaro, jore jasa teh jaro. Pan aing mah camat, pan aing mah bupati, pan aing mah sekda, pan aing mah DPR, pan aing mah gubernur, pan aing mah menteri, pan aing mah presiden, menya kudu iman ke Muhammad rakyat jelata. Kahalangan tah ku jabatanana teu hayang aing kudu iman ke jelema nu teu boga jabatan. Mun endek ge, mun endek malaikat turun nganyatakeun tah Muhammad eta teh jadi rasul Allah. Aing teu bake heula ngahalangan. Nomor katiluna jelema nu disanjung-sanjung jeung dipuja-puja, dihormati di kalangan Mekah teh lantaran boga turunan, lantaran boga kitu harisma. Ta ieu teh jelema anu mulya boga harisma, sangat karismatik tah eta teh embungeun iman ka Kangjeng Nabi, kahalangan ku kamulyaanana lantaran mun iman besi engke teu disanjung-sanjung teu dipuja-puja. Etalah nu ngahalangan iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jahoreng datang ka kuari eta kos kitu. Hiji dunia, coba deuleu nu loba dunia anu. Kakarak naik boga Innova bae ge geus lain deui tingkahna. Kamari mah keur boga Avanza, tulak cangkengna ge masih dicangkeng keneh, barang boga Innova mah geus rada kaluhur ka susu. Barang ganti kuari mobil nangis kana CRP ditak-tak tulang cangkeng. Barang ganti deui kana Fortuner diceuli di dieu. Barang boga baby band mah geus kikieuan hese jang tulak cangkeng. Harta deuleu di lembur urang anu ngadadak sugih. Kemudian anu tadi nama jarayat biasa barang diangkat jadi lurah deuleu ka adigunganana, deuleu ka takaburanana. Barang diangkat jadi camat geus embung ngahiji jeung rakyat, barang diangkat jadi kapolres geus teu hayang, barang diangkat jadi bupati geus embungeun babarengan takabur berarti. Geus teu ngadenge kana nasehat, barang diangkat jadi gubernur komo jadi presiden mah berarti jabatan eta ngahalangan kana iman. Kabelah dieuna jelema nu dihormati, jelema anu disesepuhkeun disepuhkeun, jelema anu dijadikeun kepala suku, jelema anu disepuhkeun dikolotkeun dirinya dihormati sagala jadi patanyaan ka manehanana tah eta ngahalangan deui. Embung aing kudu iman ka Muhammad mah. Aing mah mulya, mah nu mulya kudu iman ka nu hina. Datang ka kuari kitu bae. Mantak ge Masya Allah jasa komo di urang mah ieu leuleut pejabat teh teu arisineun ka rakyat. Baheula mah disindiran teh rada berobah ngagibeg-ngagibeg bae mah. Kuari mah disindiran mah geus teu ngagibeg-ngagibeg acan, dicarekan ge geus teu ngagibeg kuari mah. Geus ulah cacampuran. Mantak ge kiai mah geus ngade ulah ngahiji jeung pamarentah. Lain kudu jadi musuh, satungtung nyana can bener urang bager bae ngan ulah haju nuturkeun nyana komo nu koneng naon karta nu koneng naon nu koneng cenah de asal kiai asup ka Golkar wassalam intaha wis tutug apa ka kiaianane beres geus pokona. Atawa kiai anu menta proposal anggeus anggeus atuh kumaha cenah ngabangun menta ka Allah. Emang haram ulah nyaritakeun haram jeung halalna panjang nyaritakeun nu enggeus-enggeus di mana dibere proposal sumbangan beak kabeh geus. Masyarakat embung ngaji, santri embung ngaji. Emang haram ulah nyarita haram jeung halalna asal geus disumbang bae wallahu a'lam ruhani naik teu hayangeun ngaji, ilmu tinggal ilmu. Kenyataan bae mah kenyataan. Garut sagarut, Bandung sabandung, Tangerang mah alhamdulillah eueuh nu kaliwat araya kabeh. Dideuleu ku mata urang asal disumbang ku pemerintah wallahu a'lam embungeun ngaji ka kiai. Geus ulah nyaritakeun haram jeung halal tah mah, los bahas ka ditu haram jeung halal mah pagede-gede dalil. Loba nu ngahujah ja Imam Ghazali ge ngamenangkeun leg-leg ku sia Ihya. Cek nya mah aing teu maca meureun Ihya. Ya ngamenangkeun cenah Imam Ghazali ge disumbang ku pamarentah, malah mah malah mah malah mah malah mah malah mah. Tereuy ku sia malah mah. Tapi deleukeun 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 ku sia nu enggeus bae teu kudu dicaritakeun ngaran-ngaranna. Pandeglang saha kiaina, Serang saha kiaina, Tangerang saha kiaina. Tinggal tilu deui ge teu sampurna santri. Nu hiji lehoan bae, nu hiji. Ayo kenyataan deui. Kula mah deuk dipake ka bendu ge los, tapi aing mah pan karunya jasa ieu ka masyarakat. Dedeh jasa ieu lamun geus ti lembur eta tadina nyana di naon didengekeun ajian anak kuari geus teu di ajian. Teu di ajian mah pae meureun. Ji, baca kula ieu bawel jasa bawel laun ieu karunya tak ka kiai hayu urang babarengan lah sapira proposal. Kiai pancen dibuka ku pamarentah cokot duitna jadikeun ka jalan ulah di pondok pesantren kajalankeun bae tah kajalankeun beuli split aduk-aduk geus. Ya emang sekalian bawel ieu lantaran ieu jadi kenyataan 100%. Masya Allah. Anu kula nyaho bae Tasikmalaya, Ciamis, Garut, Bandung asal geus kakenaan ku koneng anggeus intaha wis tutup apa pondok pesantrene. Heran eta di mana-mana ge heran, aing mah heran. Geus teu nyaritakeun haram jeung halal geus tah mah bisa-bisa dalil mah. Los tah mah. Ya Imam Ghazali nu ngamenangkeun ge los, los tapi kenyataanana di mana bae asal geus disumbang beres. Mantak ulah hayu urang babarengan hayu ini ngaji ke mana sih? Aduh kajeun aing mah dipake ka bendu ge ku camat kula kajeun. Asal ieu urang agama hayu babarengan aing mah kajeun geus gergeten bupati ka aing kajeun heulana aing mah asal aing ulah digergetan ku Allah. Kajeun ieu mah digergetan ge cenah camat lah sombong jasa tah mah uci. Aing disombongan ku camat mah bila perlu camat mah ditikreken ku. Artinya disombongan deui sedekah aing mah boga hujah jelema sombong sombongan deui sedekah ngaranna. Ayo guys, ieu mah mana hancur je Masya Allah. Lain lalagaan ieu mah komo ka dieuna. Bisi anu ngomong mah kemari zaman Orde Baru atuh komo kuari dua kali Orde Baru. Leuwih jahat kuari. Maksudna ieu sanajan urang pondokna goreng, pondokna joreng, pondokna dek rubuh, mun aya pondok dek rubuh rubuh kenapa lah. Ulah dibangun ku duit pamarentah. Ulah nyaritakeun halal haram, ulah nyata na bae. Insyaallah. Ilmu gede ku gedena, loba ku lobana, ah teu bisa disalurkeun mah deuk kumaha atuh. Ah ieu. Ya. Cek Gusti Allah walau anzalna lamun kaula nu agung nurunkeun malakan malaikat ti luhur langit sakumaha kahayang para ahli-ahli Mekah nganyatakeun bahwa anjeun teh Muhammad sebagai utusan kaula tapi tetep bae anjeunna palam yu'minu teu ariman laqudiyal amru niscaya beres urusan teh. Maksudna beres bihilakim rusak sanggeus teh rusak summa la yunzarun moal aya waktu teu dibere waktu teu diengkekeun deui jang tobat jang mentah hampura. Sebab sakumaha adat Gusti Allah ka umat-umat nu baraheula memeh ahli-ahli Mekah dirusak dina nalika diayakeun pamentana. Ketika diayakeun pamentana nyana teu iman deuleu umat Kangjeng Nabi Nuh, deuleu umat Kangjeng Nabi Hud, deuleu umat Kangjeng Nabi Lut, Deuleu umat Kangjeng Nabi nu lain-lainna. Ketika jana menta ka Rasulna, menta ka nabina, dibere ku Gusti Allah sakumaha pamentana, tetep teu iman, dia teu diengkekeun deui ku Gusti Allah, sikat habis. Siksa. Tidak menutup kemungkinan deui ka anjeunna kamaranehanana ahli Mekah ketika naon pamentanya nah hayang diturunkeun malaikat. Kemudian kaula nurunkeun, tapi tetap jana teu ariman jang keuheul ieu ka anjeun. Eta pan berarti ngundang siksa, ke ku aing disiksa cek Gusti Allah. Mantak moal diturunkeun. Kita deudeuh jeung nyaah ka Kangjeng Nabi sehingga pamenta mun diturunkeun jababari jasad, tapi Allah henteu daek nurunkeun. Nu matak teu daek nurunkeun niscaya engke mun diturunkeun tetep teu ariman. Lamun geus diturunkeun teu iman, siksa nu aya. Mentak walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan walalabasna alaihim walalabasna alaihim ma yalbisun. Wallahu alam bimuradihi Muhammad walau ja'alnahu mun kaula nurunkeun ka malaikat laja'alnahu niscaya meureun ku kaula dijadikeun malaikat teh bentukna jeung rupana seperti lalaki. Lantaran lamun langsung malaikat diturunkeun ka dunia pan moal kuateun manusa maneuleuh malaikat. Contona Kangjeng Nabi ge pernah menta ka Gusti Allah hayang neuleuh malaikat Jibril nu aslina eta teh. Begitu Kangjeng Nabi dibere ku Gusti Allah neuleuh malaikat Jibril nu aslina, kakarak jangjangna doang ge sabelah gusya aleh Kangjeng Nabi langsung pingsan. Eta segede Kangjeng Nabi atuh komo segede bangsa musyrikin musyrikin mah. Kuari lamun turun malaikat ka Cikupa beres kabeh Cikupa, rata ujianna Cikupa mah. Moal kuat emang kumaha kitu neuleuh malaikat. Berarti kan lamun kaula nurunkeun malaikat, jangan nyatakeun bahwa anjeun sebagai rasul, jangan benerkeun bahwa anjeun sebagai rasul kaula, niscaya kaula nurunkeun malaikat eta meureun bentuk lalaki. Sakumaha nu sok datang ka Kangjeng Nabi bentukna kos Kidahiyatul Kalbi, hiji urang Arab nu pangkasep-kasepna Kidahiyatul Kalbi. Tah malaikat Jibril teh sok ngarupa Kidahiyatul Kalbi ketika madep ka Kangjeng Nabi. Lantaran lamun langsung bake nu aslina Kangjeng Nabi moal kuateun. Tah atuh ieu ge kula nurunkeun malaikat jangan benerkeun ka anjeun dideuleu meureun ku ahli Mekah moal kuateun pararaeh atuh engke. Lamun kula dek nurunkeun supaya aman atuh meureun pan kula ge meureun cak Gusti Allah aing nu agung ngarobah bentuk malaikat jadi bentuk lalaki. Hiji. Nomor kedua engke walau anzalnahu wa ja'alnahu rajulan, lamun kaula nurunkeun malaikat bentuk lalaki jalabun lain lalaki mah moal kuateun ieu atuh lalabasna alaihim mayalbisun atuh saliru engke ieu teh malaikat apa lain. Mun diturunkeun malaikat moal kuateun niscaya diganti ku rupa lalaki. Mun kula nurunkeun malaikat ti luhur rupa lalaki atuh engke saliru deui bae cak nya ieu mah lain malaikat di jelema-jelema keneh. Ndek iraha benerna atuh pasti jelema teu iman mah kitu bae. Tah Muhammad tetep bae ulah dilingseh ulah didenge. Pamenta diturunkan kitab lain dek iman ieu, pamenta yang turun malaikat lain dek iman ieu. Eta mangan sakadar ngaririweuh ka anjeun. Lamun nyana ngaririweuh ka anjeun ulah sok milu riweuh anjeun Muhammad tenang bae. Mentek dibere pang beberah ku Gusti Allah ieu walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Demi yakin nyata geus diguguyonkeun birusulin berbagai rasul-rasul min qablika memeh anjeun. Samemeh anjeun teh rasul tiap dakwah teh disengserikeun ku kaumna. Kangjeng Nabi Nuh disengserikeun ratus disengserikeun ratusan tahun, Kangjeng Nabi Hud disengserikeun ratusan tahun, Kangjeng Nabi Yusuf disengserikeun sababaraha tahun, Kangjeng Nabi Sulaiman kitu keneh, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa termasuk anjeun disengserikeun, dihina, dicemooh, lain anjeun bae nu baraheula ge kararitu bae. Tenang bae, lain hiji, Lain anjeun bae nu mantak faha qabil ladzina sakhiru, maka turun menggon ka jelema anu ngahinakeun, ka jelema-jelema anu kitu ngalelewe, ka jelema anu kitu ngajejeleh ka anjeun, maka nu bihi yastahziun, siksa anu pernah datang ka jelema anu ngahina, siksa nu pernah datang ka jelema anu ngawoleh ngajejeleh. Jelema baheula menta ka Rasulna sanggeusna diturunkeun ku Gusti Allah sakumaha pamentana tetep teu iman, nyana tetep ngajejeleh, nyana tetep ngahina. Ku aing diturunkeun siksa ka jelema nu ngahina. Tidak menutup kemungkinan cek Gusti Allah pakadza yahiku biman istahza'a bika. Aing ge bakal nurunkeun siksa ka jelema anu ngajejeleh ka anjeun Muhammad. Deukeun ke. Ternyata bukti ketika perang Badar dicacag Abu Jahal jeung berbagai perang-perang perang-perang dicacag jelema anu ngahina ka Kangjeng Nabi paehna inting-intingan. Tah kitulah jelema nu ngahina ka Rasul, kitulah jelema nu ngahina ka Nabi, kabelah dieuna jelema nu ngahina ka para wali Allah, kabelah dieuna jelema nu ngahina ka para solihin solihin. Engke ge ku Allah dibuktikeun. Janya nama lain dek iman ka Allah ieu, lain dek iman ka Kangjeng Nabi ieu, lain dek nurut ka para wali ieu, lain dek nurut ka para ulama solihin ieu, nya nama emang dek ngaririweuh doang, dek ngaribedan doang nya nama. Dek ngaribedan doang. Kiai ka kaler nyana ka kidul, kiai ka katuhu nyana ka kenca, kiai kudu heueuh nyana ulah, atuh terus bae sepanjang masa kitu bae ulah kaget. Satungtung aya keneh jelema leuwih ti hiji pasti kaberesan moal aya. Tetep bae penghinaan-penghinaan, pelecehan-pelecehan terus bae ngan urang na ulah kaget. Ke timbul ti ustad nu ngahina, timbul ti kiai nu ngahina, timbul ti jawara nu ngahina. Eta teh hakikat nama deuk ditaikeun pangkat si kiai. Coba ja itu ge moal ngahina lamun lain gerak Allah mah. Dek dicilakakeun bae si itu dan nu ngahina teh ngan urangna sing teteg bae. Mentek ge ka santri mah model cek kula mah. Santri mah model, ka modelanna naon? Mimiti dihina. Ke masantren teh dihina, di ortodok-ortodok. Hei, Ned, sia ka mana? Mondok aing mah. Heuh. Zaman internet mondok. Pikir ku otak sia atuh. Lamun endek ge sakola, mun endek ge kuliah, mun endek ge ka luar negeri, ka ditu ulah mondok di bale rombeng kos kitu, ribet aing meuneuleuna. Segala make samping, kopeah beureum. Tas diselek ku sia. Eta teh ngaleungitkeun pemandangan keindahan Indonesia. Nah hina teh. Lamun nyana dihina kitu haju eureun masantrena kandas tengah. Tapi lamun deuk dibere pituduh ku Gusti Allah, atuh aing ngaribedan pemandangan mah sia ulah neuleuh aing. Deuleuh tuh nu hararebat. Aing ulah dideuleuh atuh, anggap aing kadal ku sia. Geus teger tah berarti tah. Si Junet teger si Junet. Mondok bae tapi datang ka pondokna mah pagon hak-hakan hak hak. Iraha deui sia ku aing, dibales sia ku aing. Teteh balik nyana ka imah. Ju berangkat deh. Ned. Mondok keneh gitu. Datang ka zaman iraha sia eureun mondok. Woi, teh mah zaman ki benen teh mah. Kuari mah zaman saha mah nya mondok keneh bae. Dihina. Tetep bae mondok 5 tahun, 10 tahun geus bisa ku hari mah. Aya muludan nya titah jadi MC. Waduh. Mulai geus tah kadengekeun je je si Juna eta tah jam saha ngomong nanya kebeneran kori nu kunyana disebut teu datang. Karena kori tidak datang maka saya akan menggantikan kori tersebut. MC ongkoh kori ongkoh. Wah sakadaeknya nentu. Bismillah nage bisna di Jakarta, himna di Singapura. Alis parah jasa. Beres cak masyarakat jabisan ya eta si Junet. Tibalah kini saatnya mubalig yang kita tunggu-tunggu untuk menyampaikan mauizah hasanah, Kiai Samsuddin. Ternyata eueuh teu datang. Kiai Samsuddin tidak datang. Cak masyarakat, siapa ened? Siapa ened? Waduh, maknya MC kula kori kula kula kuari mubalig. Geus eueuh atuh. Ayo geus janakan jadi mubalig. Masya Allah, luar biasa. Tah eta teh diborong kunyana zaman supermarket ku ari batu. Kade kudu ngahina teh ji si Junet eta sasadanya. Sakumaha kotok jalak budak. Kabari bade dihina bareng tek bae kadenge mulai penghinaanna lain deui. Tad, ka mana tad? Sial jasa cek si Junet. Dek pondok sia tad, geus tad. Dah bari di ustad-ustad, tapi ngahina keneh tetep. Pondok nih geus 15 tahun herang pan kadeuleu mancrit kopeahna. Pokona kepala KUA meleh meh kunyana geus. Legegna geus aya sorban geus nancep di dieu. Masya Allah, mulai geus parawan-parawan daftar. Kamari mah dihina, kuari mah nu ngalamar sakumaha ngabesan. Aduh, dararatang ka imah bapana. Junet aya, aya. Nya geuk gegeraan dikawinkeun teu. Atuh kumaha jodoh bae cak bapana lah tokos lain di mah kula ge aya ti keluar-luar. Maksudna kunaon atuh teu bisa lempar. Sial cak si Junet teh aya laku kos kitu aing. Aya deui nu belah ditu. Di Junet aya, aya ji. Geus umur sabaraha? Asal geus nanyakeun umur mah berarti mengarah geus. Aya 26 mah ka 27. Lain di imah ge atuh ja aya. Kunaon eta? Nyana nyana mah mun ka mana ditungtun bae. Sial cak Junet teh ka aing. Ngahina keneh bae. Aya deui datang. Dah, Junet aya di imah aya. Nyana pan di pasantren itu jadi kelurahna. Anak kula ge di pasantren awewe geus jadi lurahna. Kadengena makan ngeunaheun tah. Kadengena ngeunaheun kan? Teliti heula. Maksud teliti ke kumaha? Kieu, ai waktunya nama santren eta umur sabaraha? Kerja nama santren umur 15 tahun. Aju kuari jadi lurah heuh. Eta ngalurahan pondok kuari umur sabaraha? Geus 15 tahun di pondok, jumlah 30. Kolot. Cek si Junet aing dikawin nganu kolot deui bae. Mulai tetep loba nu datang. Lain deui. Lantaran sinar ilmu mah teu pandang kasep, teu pandang teu kasep. Lain deui. Hideung ku hideung herang. Herang kapoe. Tuh, ngan tetep si Junaid ge lantaran boga ilmu teu babari milih calon pamajikanana teh nu bao nu bis ditanya net can kawin bae. Emang eueuh tanah lain eueuh. Maksudna aing mah neangan nu bisaeun dibawa sugih. Oh, sok amat ye, atuh aing keur susah mah aing ge eueur basi sugih ge. Itu diajak susah mangke atuh bararisa aja aing ge susah. Ieu mah besi aing sugih supaya bisa teu kaharti aing ngomongan sia atuh pan aing mah santri. Oh, atuh lain deui. Mulai ku ari kawin teng magahan ku ari amil magahan jurumia lain deui. Deuk nyieun pondok lah tihang awi. Deuk aya nu nyumbang lurah, jangan kecuali besar. Podoli tah kos kitu. Aduh. Ulah ieu mah pondok mah moal moal disumbang-sumbang teu kudu, ieu mah moal moal disumbang-sumbang ulah. dek dimurnikeun ieu mah sadatangna dek dimurnikeun. Mulai beda kategeranana lain deui teh loba geus mulai nu ngaromongkeun. Dah kiai kakarek jadi ustad bae geus sombong kunaon disumbang ku lurah nya mah embungeun. Dah moal maju tetep bae aing mah lain maju cak sia cak Allah. Mulai geus kategeranana lain deui. Haju jurig dewone wadagas ulah dipake teh mah kiai kos kitu ieu. Manya kiai kos kitu teh akur jeung urang. Kajeun aing mah ku Allah dipakena lain ku jelema. Cada teu kapake ku jelema, aing mah asal kapake ku Allah bae. Engke timbul sinarna lain deui. Mulai aya nu paeh digerokeun. Titah mandian. Emang nasib santri mah kitu ieu. Kitu ieu nasib santri mah. Mulai geus mandian mungkus. Mangkaning baheula tilok mungkus pan ngaji di kitab teh pohoan surahna. Dibungkus sakubahan deuk maistri. Cak masyarakat kan gitu amatnya ustad mah ditegor tad pan mungkus bae si kos ulah loba omong. Padahal mah nyana ge mikir emang salah aing ya. Engke di jero kubur mukana kumaha. Anu dimaksud teh mukana kumaha eta. Nu mantek dibulak-balik ge abe babari mukana beungeutna tek nempel ai digorolongkeun kitu. Salah banteu kan kurang tepat. Lalu ngomong kumaha aing bae. Geus atuh pas nguburkeun. Ustad ustad mana ustad ustad ustad. Ya iya. Kubur teh coba tah buka kunya hese. Gunting. Mulai geus salah aing ieu, salah ieu aing. Salah aing ieu. Mungkus kieu mah ieu mah teri jokos kieu mah. Biasa mimiti jadi ustad mah kos kitu, ditegor ku masyarakat tad eta emang kos kitu. Aya nu kitu aya nu lain. Kumaha maitna tuh. Tilok eleh ke mun aya deui deuleu ke lain deui aing mah. Atuh di kitab lagi loba cara. Atuh moal eleh ja kiai mah. Kira jeung nu bodoh atuh. Mulai kapake ku ari mah rek deuk hajat coba atuh cenah ieu tahlilan terus rajaban muludan teh gede sorangan. Nya gedean henteu maksud gede tapi Allah nu ngagedekeun lantaran nyanana teger ka Allah. Aingna nangieun Allah dibere elmuna ku Allah dek ngembangkeun elmu nu Allah dititah ku Allah moal muntayang ka jelema jadi ta kiaina. Kamari mah kakarak ustad kuari geus bade ka mana yai? Ki Pudoli ge kamari ustad kuari geus kiai. Geus ada geus kiai nya kuari geus. Asal ulah kena hama jaki wae. Tuh geus kiai geus. Babari nang saha eta janjanana ge teu hayangeun di kiai-kiai jateu nitah. Woi budak aing kiai ke henteu. Nang manusa berarti gerak Allah dikiaikeun kabari mah ustad kene ustad Fudoli kuari geus kiai Fudoli isuk memenukan artina nang Allah henteu hayangeun malah mah garieung nu ngadenge buya nu ngadenge mama teu hayang Allah isin ka Allah gede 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 daripada MC kade dokter Andes teka teka sebut kusi dokter Andes Haji Fadil. Oh dokter Andesan sih ya dipecat saya kuai tak kabur dah jelema atur mah dokter Andes bae geus ulah dibabawa kiai na ge geus kudu dibabawa kusi saya ngaran Haji Fadil Kiai Haji Fadil teban Buya Kiai Buya Mama loba amat emang kieu. Eta kos kitu gede sorangan nya nama ibadah bae maca Quran maca sholawat ngaji ku batur diustadkeun ih sebodo atuh aing teh hayang ieu kamari ieu mah kakar datang mang santri kene mang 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 belah dieuna terus tad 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 nyana terus we terus ngaji yai kiai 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 kudunya mah terus we ngaji malah mah isin ka Gusti Allah mulai ya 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 naon eta ya ya. Ku Allah diangkat geus moal aya anu bisa nahan lamun ku Allah geus diangkat hese. Nah kitulah sing teger sakumaha tegerna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yu urang babarengan tanjerkeun agama Allah melalui taklim, luhurkeun agama Allah melalui pengajian. Di lembur-lembur besi aya ustad kiai bagahan ngaji hayuh arajian, ulah hajikeun arajian. Hayu eusian besi aya pondok pesantren di unggal lembur, anak urang datangkeun ka dinya keuna nyahoeun maca Al-Qur'anul Karim, keuna bisaeun maca Riyad Takrib. Teu kudu jaka jauh-jauh heulanan babarengan ke mun anak geus boga pilihan ja kula geus ngaji amil di dinya hayang pindah ka anu mangga pindahkeun. Jadi engke hirup suasana teh asal kiaina ulah narima sumbangan, ulah nyaritakeun haram jeung halal, kenyataanana mun tas disumbang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intaha. Teh ieu kenyataanana seperti eta. Mantak loba anu gregetan ka kula kajeun aing mah digergetan. Kajeun asal sing tabah sing kuat agama nu dipikiranana. Tuh. Iyalah lalakon di zaman Kangjeng Nabi ahli-ahli Mekah anu ngahinakeun ka Kangjeng Nabi, anu ngelecehkeun ka Kangjeng Nabi, ujung-ujung nama engke bakal kena siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih berlanjut kul siru fil ardi wallahu a'lam.